billahi syahidan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-walidu awsatu abwabil jannah fa in syi'ta pamdilaha wa in syi'ta faqfadlaha. Bapak Ibu anu kusyukuring dipihormat dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bapak Rizki sareng Ibu Tina, kalau ada orang yang membaca buku 1000 kali tentang bagaimana indahnya sebuah daerah, Ibu Bapak Ayah Jami nerangkeun Singapura, nerangkeun Malaysia, nerangkeun Arab Saudi, tapi dari hasil membaca buku, walaupun yang dibaca 1000 kali, tetap orang kurang percaya. Naon sababna? Sabab jalmi eta nerangkeunana ku sabab maca buku. Tapi kalau orang ini datang ke Singapura, orang ini datang ke Malaysia, orang ini datang ke Prancis, orang ini datang ke Arab Saudi, cukup 1 kali kalau dia terangkan akan dipercaya. Kartos maksudnya nya. Jadi ilmu teh aya 2. Ada ilmu yang kaitan dengan real. Manusia itu harus berdasarkan pengalaman, baru orang itu dipercaya. Ada ilmu yang berkaitan dengan sesuatu yang tidak terlihat atau gaib, maka dia tidak pengalaman pun karena ada keyakinan. Bapak Ibu mun nerangkeun jelema, lamun aya nerangkeun aya jamin nerangkeun kumaha di jero kubur disiksakeun bae teu kudu pangalaman. Eta mah cing yakin we di jero kubur teh bakal disiksa, aya siksa kubur gitu. Tapi bagi orang yang dia menerangkan indahnya Bali, lamun can kaditu 1000 kali maca buku ge anger we. Dia tidak akan lebih hebat ketika dia 1 kali dia datang ke Bali, dia 1 kali datang ke mana, ke daerah itu, maka dia cukup 1 kali cukup Pak. Orang akan percaya begitu kan. Ibu bade nerangkeun kebon binatang, tapi orang tara asup ka kebon binatang, moal dipercaya moal. Tapi kalau ataupun kenapa, walaupun kita membaca buku 1200 kali tentang kebon binatang, gampil sakali we ka ditu geura jauh bisa nerangkeun sakitu we. Karena apa? Karena ada ilmu-ilmu yang dia akan percaya kalau dia pengalaman, bukan dari hasil membaca. Tak ayeuna teh seueur jalmi, bapak-bapak, ibu-ibu, seueur jalmi anu ternyata dia sebetulnya hanya dari membaca buku, tetapi dia tidak pengalaman, begitu kan? Dia tidak pengalaman. So kurang cobian sakali deui. Lamun aya nu nerangkeun ngadidik budak, tapi tina maca buku moal sami Pak, jeung aya jalmi nerangkeun budak ku sabab dia punya anak, begitu kan? Dia punya anak, dia bisa menerangkan itu karena apa? Karena pengalaman dia itu punya anak, begitu. Wah berebet kitabna seueur, berebet bukuna seueur Pak. Didinya diterangkan bagaimana cara mendidik anak, bagaimana orang itu atau anak itu apabila dia nakal. Anger we lamun teu boga budak mah moal karasa. Naon sababna? Sabab kudu karaos heula kumaha ngadidik teh, kumaha pangalaman gaduh murang kali. Hebat eta aya ustad Ba, aya jamin nerangkeun tentang hidup berumah tangga, tapi manehna can kawin. Wah nikah itu indah, katanya banyak ujian dari Allah. Ari ujang atau nikah, teu acan namanya bade. Ini bedakan Pak, bedakan kalau orang menerangkan yang gaib karena itu tidak perlu pengalaman. Begitu kan? Itu tidak perlu pengalaman kalau menerangkan yang gaib. Kenapa? Karena itu adalah sebuah keyakinan. Bisa, bagi Allah bisa. Tapi inilah yang disebut dengan realita kehidupan manusia. Sabab jalmi mah lamun aya peuting bakal aya beurang sakitu we. Ngajawabna sakitu we lah, ngarah teu kudu make dalil. Modal eta teh Bu, Pak, dongeng anu ieu geuningan karek balik di luar negeri, jauh nyebatkeun kieu setan dari api
dan neraka dari api. Jadi lamun setan diasupkeun ka neraka moal panaseun. Naon margina setan jeung neraka sarua seuneu. Jadi setan mah dialungkeun ka neraka ge moal panaseun. Ku kiai teh di kadejang kaprot tah bayeuna teh Bu. Yeuna teh patah pipina teh. Jo, aduh sia nyeri napa kiai? Cek kiai, tangan saya dari tanah dan pipi kamu dari tanah. Geuningan dicaplok maksudnya nyeri. Tah sakitu we. Jadi ngajawab jelema-jelema nu teu percaya kana kayakinan tong nganggo dalil sakitu we. Kenapa? Karena mereka tidak butuh dalil, tapi mereka ingin menguji ketahanan kita dalam berpikir, begitu saja. Maka kita, ibu, bapak, kita belajar itu untuk apa? Untuk menguatkan cara berpikir kita. Nah sakali deui. Jadi ngadidik murang kalih mah, jeung ngadidik rumah tangga mah, wayahna we kudu pangalaman. Naon sababna? Da buku mah kantun dibaca, Bu. Sim kuring kantos maca buku 18 ciri isi solehah ditinggali ti asa eueuh kabehanana cing teh. Naon margina? Da di ciri-ciri asa bareurat kieu cing teh begitu ditinggali teh. Nah cing teh eueuh hiji acan mun kitu mah teu soleh atuh. Tapi kan bukan itu. Da soleh jeung teu soleh mah karasa ku urang, lain ku sabab baca buku. Ya, kenapa? Karena seperti itu. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, maka proses yang pertama gitu kan, proses yang pertama yang harus kita pahami dalam mencoba untuk ataupun mentransferkan ilmu terhadap kondisi sekarang emang luar biasa. Aya murang kali naik ka 3 lantai, kemudian dia menjatuhkan diri dan dia berpikir bahwa anak itu dijatuhkan, tetapi ternyata anak ini menjatuhkan diri. Begitu di Jawa ataupun begitu didata, lalu kemudian dilihat ternyata dia itu kemudian bunuh diri. Tinggal budak ayeuna Pak. Kenapa Pak? Karena Indonesia Bu peringkat pertama di Asia Tenggara, negara yang paling banyak bunuh diri. Kalau di Asia itu Jepang. Jepang itu pertama yang banyak bunuh diri. Indonesia itu di Asia Tenggara nomor 1. Ya. Ras aya di murang kali, dia semester 3 lali kuliah. Kemudian karena dia dibully, lalu kemudian dia apa? Dia kemudian setelah dibully, lalu kemudian dia bunuh. Dia membunuh dirinya sendiri. Aya deui murang kali anu anjeunna dihina, kemudian pulang ke rumah ibuna dicacag. Dicacag dugikeun ka 17 bagian. Dan kemudian ada seorang anak yang dia belajar sakola Bu tinggal di sakelas Pak, tapi begitu disiksa ku babaturanna barudakna teh lalajo we kieu. Inilah apa? Anak-anak sekarang itu sudah seperti itu. Tidak ada sense of empathy, kehilangan itu sekarang. Ya. Tong boro-boro di Palestinakeun sakitu we lah. Urang sakalian ngaji wae aya hujan murupuy geus arinit sakitu we ulah ngomong ka Palestina sakitu we heula. Rek pangajian wae jol hujan alas ya hujan ustadna ge moal datang cari cing we geura. Ya. Kenapa? Karena anak-anak ataupun orang-orang yang di Palestina itu udah dibangun mentalnya luar biasa, Pak. Jadi di ditu murang kali begitu babar anu diharewoskeun ku ibu ramana teh naon? Wa antal masyhud, wa anta syahid. Anda siap harus berperang. Urang mah sakieu we Bu tingali budak we ulin ulah jauh teuing sakitu we. Rek mental kuat kumaha atuh? Ade mainnya jangan jauh-jauh ya. Tong langkung di 10 meter gerak coba. Ya. Kenapa? Karena anak mau main 10 meter kumaha? Budak teh tungtungna milang meteran atunya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aduh sia kudu geus balik deui ieu. Paling naon ulah leuwih di 10 meter cek si mama. Ini mentalnya mau kuat gimana? Kenapa? Karena sudah dididik juga begitu. Ya. Kasus-kasus yang terjadi pada saat ini sangat luar biasa. Saya tidak membandingkan Indonesia itu paling religius, Islam panglobana. Tetapi ternyata Pak, dari hampir 90% ternyata data di Dewan Masjid Indonesia yang terakhir 70% orang Islam tidak bisa membaca Quran. Itu PR. Itu. Matak tong lepat-lepat teuing Bu, ngadidike naon sababna? Karena tidak ada pendidikan yang paling bagus kecuali siapa atau referensinya siapa? Quran, begitu kan. Dan mulai nu langkung ti Quran. Ya. Mulai nu langkung ti Quran. Nah, apa yang pertama, Bapak Ibu? Jadi kieu ya,
jalmi mah bakal loba masalah, anak itu akan bermasalah apabila satu, ya. Rasul ketika ada seorang anak, beliau kemudian berdoa, Allahumma barik ummati fi bukuriha, ya Allah berkahi orang-orang yang dia itu bangun pada pagi hari. Sakitu nomor hiji di simkuring budak lamun gugahna kaberangan wae sok loba masalah sakitu we. Anak itu nggak boleh Pak, anak itu bangun, dia harus dibangun, dia jam biologisnya dulu. Kalau dia jam biologisnya tidak bagus, itu selalu bermasalah. Sabab budak malamun gugahna kasiangan, terus semua leres bu ngadidikna. Sabab lamun murang kali mun gugah kasiangan, itu akan terjadi reaksi emosional yang tidak bagus. Mantap pang payuna mayunan murang kali mah kumaha gugahna lereskeun heula sakitu we. Saya hampir 800 anak saya tangani Bu. Rata-rata budak anu gaduh masalah di mana? Dina gugah bobo. Dina gugah bobo. Kenapa? Karena bangunnya rata-rata begitu. Jadi kenapa? Dia hidupnya tidak ringan. Kenapa? Karena bangunnya selalu kesiangan. Ada pekte lain budak, aya murang kali geura 3 tahun salat di masjid 4 tahun ditaros teh ujang sareng saha ka dieu nyalira bapak ka mana bobo kene. Oh berarti bapana nu kaberangan wae. Ya. Bukan anaknya begitu. Kenapa? Karena ini kuncinya. Makanya Rasulullah ketika beliau berdoa, Allahumma barik, ya Allah, Allahumma barik ummati, ya Allah berkahi umatku fi bukur ya apabila dia itu di pagi hari. Sabab kuncinya di mana? Dina waktu si apa kana anjing-anjing we. Karena satu dia lagi fresh. Lihat aja Bu, anak-anak yang dia itu ya, anak-anak yang IQ-nya bagus, itu rata-rata jam biologisnya bagus. Jam biologisnya bagus. Puntennya simkuring moal nerangkeun nu sanesnya ieu. Aya murang kali Bu di Nusa Bariji murang kali beda, otaknya teh beda. Dan ternyata anak yang sering bangun dan dia tidur lebih awal dan bangun lebih pagi itu ternyata di sakolana beda sakitu we. Ya, di sakolana beda. Kenapa? Karena anak ini nomor ini Pak, yang nomor 3 ini kalau dia tidur jam 9 udah tidur. Lalu dia bangun setengah 4, jam 4. Rata-rata paling lami dia bangunnya jam 5. Makanya kenapa? Di kelasnya ranking antara langkung titilu. Tapi aya nu sok setengah genep, 6 jam genep. Itu dirubah. Saya coba cek itu dan ternyata apa? Benten we cara mikirna. Kenapa? Karena yang pertama yang harus dibangun oleh kita adalah apa? Masalah murang kalimah hiji dina bobo sakitu we. Ibu bapak mau bangun pagi gimana? Da bobona budak ayeuna mah jam 1, setengah 2. Karena ada jam biologis yang mempengaruhi tentang siklus anak. Pertama, kalau anak biasa tidur jam 9, itu akan bagus ke antibodi. Matak budak taraririwit lamun bobona jam 8. Yang kedua, kalau anak biasa tidur jam 10, ini IQ-nya jadi bagus. Kenapa? Kalau dia tidur di bawah jam 10 itu bagus. Ya. Kalau dia tidur jam 11 si anak itu akan berpengaruh terhadap rambut. Matak tinggal di rambut murang kali Pak. Lamun bobona jam 11 kali itu rambutnya tinggal sakitu we. Ini enggak bagus itu. Kenapa? Karena siklus parameternya kadieu. Kalau anak tidur jam 11 kadi itu Bu, jam 12 itu akan berpengaruh terhadap limpa, liver itu. Tapi lamun anjeunna jam 1 kerek bobo, itu ada racun dalam tubuh secara alami yang masuk pada dirinya. Maka dia akan temperamen, dia akan pemarah lamun murang kali bobona kawengian melebet ka subuh gugahna kasiangan sakitu we. Ini yang disebut apa? Jam biologis. Jam biologis. Makanya Rasul hebat kan ngajarin kepada kita. Di Quran sudah disebutkan, wal laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqad dzakara wal unsa inna sa'yakum lasyata. Jadi artinya apa? Rasul itu tidur lebih awal dan beliau bangun lebih awal. Tapi kalau bapak-bapak, ibu-ibu tidak perlu lama 8 jam, 6 jam tidak perlu. Yang penting berkualitas. Bapak bobo jam 11, gugah jam 3 tidak masalah, Pak. Tidak ada masalah. Tapi murang kalimat biasa Bu. Kenapa? Karena jam biologisnya berbeda. Jadi yang pertama terapi ataupun yang pertama menghadapi proses perbedaan ataupun apa masalah anak adalah apa? Ditidur dulu. Sok mangga Ibu punten Pak. Sumping ka mana wae. Ibu bapak bade nyanak masalah murang kali mulai nu langkung tak kitu lah. Naon sababna? Lamun bobona dilereskeun insyaallah sok sakitu.
Tidurnya betulin aja. Insya Allah budak bager gitu. Nah, margina kalau tidurnya dia bagus, itu akan bagus ke emosi, akan bagus ke sirkulasi darahnya, dan dia akan bagus ke antibodinya. Nah, margina kan muali riwit murang karina. Tah eta nu kahiji, Bapak. Nya nu kahiji. Mata sae pangajian teu wengi teuing. Naon sababna? Ngarah urang tibra leuwih awal sakitu we. Jadi baturung pangajian teh jam 12, Pak, jam 11. Ieu boro-boro materi ustadna we moal katingali sakitu we atuh. Ya jangankan materi kan. Kalau pengajian sampai jam 12 sampai saya baru naik, tak pernah ngaji, saya baru naik setengah 12. Coba parek merangkeun naon setengah 12 wengi kita coba. Nya, bari jamaahna teh, ustad da insyaallah cenah ditingali ngan moal katenge jeung teh. Ya. Karena sudah berbeda penyerapannya. Jadi sudah berbeda. Ada racun-racun kimiawi di dalam tubuh kita yang itu ternyata dipengaruhi oleh apa? Bukan dipengaruhi dari siklus, dari apa? Jam biologis. Jam biologis. Punten, Pak, bunya jam biologis mah kieu we. Lamun bapak, ibu tos tiasa nuang kacang, tong dipikiran sakitu we. Naon sababna? Sabab moal bisa balik deui. Ieu mah segitu umur 82 gerak keukeuh hayang kacang goreng. Atos we nu penting mah sarua kacang we ngagoreng tahu we da tina kacang keneh. Kan begitu kan, hidup itu begitu. Jadi biologis manusia itu kan begitu, dinikmati aja. Dinikmati. Makanya jadi kuncinya itu adalah ibu itu aja, entong maksakeun goreng kacang, da tempe ge tina kacang. Tahu ge tina kacang, sakur anu kacang-kacang tapi dihipukeun teh keur saha bagi orang yang siklus biologisnya sudah berubah. Makanya disebut dengan apa? Disebut dengan usia biologis. Tinggal aya murang kali anom keneh kronologisnya dia muda, Pak. Kronologisnya muda. Mungkin usianya 7 tahun, tapi aya anu tos gagal ginjal, aya anu tos diabetes, aya anu tos darah tinggi. Kenapa anak seperti ini? Ya, betul usia kronologisnya muda, tetapi usia biologisnya dia bermasalah. Malah aya jami atau sepuh 80, 78, tapi dicek teh Bu sarai biologisnya, dia tidak punya penyakit ini, kemudian organ tubuhnya bagus, berarti usia kronologis tua, tetapi usia biologis dia itu muda. Begitu. Nah, itu cara memahaminya begitu, ya. Mata lamun aya ustad, mun aya saha wae katingal ibu sabaraha iswa, ada yang datang kepada saya, Ustad aya lanong kokoloteun sabaraha mah iswa 72 keun bae da geus kolot sakitu we. Lamun emak 27 kakara urang milarian lanong nanya anu dongeng eta teh geuningan anu dongeng teh geuningan bobojona teh hoyong geulis kawas si Agnes. Ya bapak sih meniresep si Agnes eta cenah ninggelis na beungeutna meniresep kinclong cenah mamah ge hoyong sarua oh eta skincare cenah kayak urang pangmeulikeun ka apotek. Ya, urang pangmeulikeun ka apotek cenah gitu. Nya cenah sok pangmeulikeun, pangmasyargana ku carogena teh tah cenah mah ieu cenah aya ieu. Skincare cenah 2 nganggona bade bobo. Tah kana beungeutkeun kieu-kieu tah cenah. Digitukeun ya Pak ieu. Begitu gugah bobo ieuna bararengep beureum. Nu tadina hayang kinclong siga si Agnes ari pek teh cenah bapak jadi kieu cenah mah teh jadi bararengep kieu ditingali teh oh eta mah fresh care. Jadi ari ningali beungeutna Agnes, ari ieuna teh ditingali, marukana skincare, fresh care atuh eta mah. Ya, kan udah. Nah, jam biologis itu kan beda, jam ataupun usia biologis itu berbeda. Bagaimanapun tidak bisa dipaksakan. Kenapa? Karena kan kita memahaminya seperti itu. Makanya terapi pertama di anak adalah jam biologis. Jam biologis. Kemudian yang kedua, ini landasannya karena kenapa? Kalau bayi laki-laki itu ekahnya 2. Kalau bayi perempuan ekahnya berapa? 1. Kenapa? Karena di otak laki-laki itu ada 2. Kalau di otak laki-laki ada 2 bagian kortek. Kalau di perempuan itu 1 bagian. Ini yang disebut dengan otak mamalia. Disebut otak mamalia. Otak mamalia teh otak emosional. Jadi lamun aya kahayang, Pak, lamun aya kahoyong, lamun aya ya, laki-laki itu kan otak mamalianya 2 kali lipat dibandingkan dengan perempuan. Makanya anak laki-laki itu cenderung kalau ada sesuatu keinginan itu mendesaknya lebih hebat daripada perempuan. Kenapa? Karena otak mamalianya ada 2 di otaknya. Makanya saya memahami ekah itu kenapa laki-laki 2 untuk apa? Untuk memutus
supaya nanti otak mamalia laki-laki itu dengan ekah dua itu terkontrol, begitu aja. Dan anak perempuan satu, kenapa? Karena memang di otak perempuan itu satu bu otak mamalianya, berbeda dengan laki-laki. Jadi istri mah ayah sabar, di mana ayah kahayang, pamagat mah di mana ayah kahoyong ayah sabar. Makanya kalau suami menginginkan sesuatu kepada istri itu nggak bisa bu, otak mamalianya 2 kali lipat, 2 kali lipat. Ya, mama, iya bapak senang menitos hoyong, senang wayah kieu nih haraream, entah. Non margina, karena dia akan mendesak bu 2 kali lipat itu otak mamalianya, dan nanti dia itu kalau tidak tersalurkan maka dia akan terjadi proses kimiawi di otaknya menjadi rusak. Dan Rasul mengatakan barang siapa yang istri diajak oleh suaminya dan dia tidak mau, dilaknat oleh malaikat sampai subuh. Karena apa? Karena ada otak mamalia yang dia tetuk atau dia terus begitu teng gituan dah. Makanya di situ bu ekah itu 2 laki-laki, kemudian perempuan itu 1. Yang kedua, jangan ajarkan anak menabung, tapi ajarkan anak sedekah. Kenapa? Karena anak kalau diajarkan nabung itu akan muncul temperamental namanya. Ya. Tong diajarkan budak mah nabung tong. Dek nabung ya supaya kaya, moal beunghar nabung mah. Nu beunghar mah sodako sakitu we. Ya, dina Quran anu ngabeungharkeun malih nabung sodako, Pak. Anak kalau dia itu bu, kalau dia diajarkan nabung, 1 dia egois. Ya, 2 temperamen. Yang ketiga dia merasa memiliki, dan itulah yang terjadi. Kenapa? Karena Ibnul Qayyim ataupun Nasih Uluan mengatakan dalam kitabnya, kalau anak diajarkan nabung, maka dia akan individualis dan dia merasa bahwa apa yang dimilikinya itu bukan pemberian dari Allah. Da mohon bu, ku nabung masuk geus sok Bapak. Tapi mun murang kali diajarkan sedekah beda geus. Ajarkan sedekah. Dek, ini jajannya 10.000, nanti 8.000 buat jajan, 2.000-nya lagi sodakohkan. Itu beda Pak. Mau sodakohkan ke temen, mau sodakohkan nanti ke masjid. Biarkan aja dulu. Kenapa? Karena kalau si anak resep memberi itu hormon endorfin dan narkotik alami di otaknya jadi bagus. Tapi lamun kieu ibu punten Pak. Dek, ini 10.000 ya, 5.000 jajankeun, 5.000 nabung. Ruksak anak, begitu aja. Ruksak anak. Kecuali kalau anak nabung sendiri. Kecuali anak kalau nabung sendiri. Kenapa? Maaf Bapak Ibu, saya tidak pernah ada anak yang dikasih ceng-celengan. Naon sababna? Karena mau ribut sakitu we. Ribut. Urang terek nginjem geura, ulah ku budak. Bapak cenah eta cenah. Teh kenging cenah eta kan nu ade. Coba geura eta pan duit teh ti urang mere na teh. Apalagi nginjem orang teh, kemudian mau dicokel kulanceurna teh, ngawa itu uang aku. Di pangian diajarkan dina kitab parenting, teu kenging ngajarkeun budak nabung, tapi ajarkeun budak sedekah. Ya, sedekah anak itu bagus itu bu. Dan ibu bapak terasa sekali kalau dia sedekah itu terasa sekali, begitu kan? Ya, kenapa? Karena ada sense of empathy, dan ternyata maaf ya, rata-rata bapak-bapak ibu-ibu, anak-anak yang dia itu bermasalah itu sudah ketahuan. Tak anu dicilacap, anu disiksa teh ya, teu aya sugan aya karunya, teu aya. Dan itu diawali dari lagu yang tertanam di otak anak, balonku ada 5. Awas, lagu balonku teh punten Pak, saya tidak menyebut meruksak, tetapi mengaruhan karena karakter budak. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, meletus balon hijau, hatiku sangat kacau, berarti teu ikhlas nerima takdir. Si anak diajarkan tidak ikhlas menerima takdir. Kuduna kan lamun balon bitu teh, oh ya Allah alhamdulillah takdir Allah saya ikhlas. Kuduna teh gitu. Engke kadituna si lagu eta diteruskeun kieu. Balonku tinggal 4, ku pegang rat-rat, diajar pedit budak teh. Ya. Itu kan diajar pedit. Padahal apa? Anu opat ente padahal kumaha ngesidik anu hiji bitu. Tah anu opat teh Pak sedekah. Ibu gaduh artos, bapak 100.000 grasobi. Jajankeun sadayana. Lamun teu dijajankeun sadayana, acana kerencangan. Hayu urang ngabaso sareng abdi, wios abdi numpang mayarkeun grasok bapak. Endorfin di otaknya bagus, begitu aja. Tapi ada sebuah penelitian bahwa ternyata orang yang dia itu sering
dia kalau ada sesuatu kemudian dia tidak pernah ngamodal, itu biasanya lebih panjang umur dibandingkan jeung nu ngamodal wae. Saurna eta mah. Tapi saya tidak menjamin. Kenapa? Itu kan riset-riset yang belum tentu benar. Jadi yang kedua adalah apa? Ajarkan anak sedekah. Jangan ajarkan anak nabung. Begitu aja. Ya. Saya sampai di ini, Pak. Saya sampai oleh psikolog begini. Oh, ini Ustadz nggak bener ini. Kenapa ngajarin jangan nabung? Iya, bukan saya yang nggak bener. Ajarannya begitu. Namun sababna Luqman bin Hakim ketika ngobrol dengan anaknya, beliau tidak menyuruh mengumpulkan harta, tapi beliau menyuruh untuk menguatkan tauhid. Beliau menyuruh untuk apa? Mengumpulkan ilmu, bukan untuk menyuruh mengumpulkan. Sakapeung Bapak Ibu, urang gaduh artos wae di bank, begitu di ATM rek dikitu digesek teh kaluar nu urang mah. Ya, sampai dilihat itu, ieu teh duit urang teh nu mana atuh ieu teh Pak? Kita juga sulit. Jadi yang kedua, nikmati saja begitu. Biarkan anak menikmati rezekinya, biarkan anak menikmati miliknya, dan ketika dia ada lebih bisa berbakti ataupun bisa apa? Berbuat kebaikan bagi orang lain. Yang membuat anak bahagia adalah sedekah. Kartos nomor 2. Bu, kartos, paneta begitu bro, langsung sedekah, Pak. Nya. Engke di mana ngantunkeun dibere sedekah. Nya, kan di ajaran Islam mah kitu. Ari ieu mah gerak dibalik, ari tempo bro gerabu teh sodako, ari kemudian ari tempo maot sodako tuh. Jadi we dibalik, batak budak nanti dibalik. Ya, otomatis nanti akan berbalik. Kenapa? Karena teori ilmunya adalah seperti itu. Itu yang kedua. Nah, kemudian yang ketiga, ya. Ibu bapak yang ketiga adalah ada pengaruh makanan. Ya. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan ada sebuah hadis. Kata Rasulullah, atib mat amaka takun mustajabah dakwah. Yang pertama, betulkan dulu. Karena apa? Karena makanan yang dikonsumsi itu akan mempengaruhi jiwa manusia. Akan mempengaruhi jiwa manusia. Ibu punten Pak, kalau saya ini nih main air nih ya, ini air. Air ini ya. Ini kita tidak tahu Pak, saya tidak tahu yang memasaknya siapa. Malah ada sebuah riset ya, ada sebuah penelitian, murang kali anu sok jajana GoFood, lamun anjeunna teu apal elmuna, itu akan mempengaruhi jiwanya. Karena kalau anak kita sering GoFood, tidak tahu yang masaknya bagaimana emosinya. Sabab tuangeun mah bakal pangaruh kumaha nu masakna. Bakal pangaruh. Mata lamun aya salah kiri riwit eta teh ti mana boating keur masakna pamajikanana gede amak sakitu we. Ya, karena apa? Karena makanan ini Ustaz Abdul Rahman belum menulis itu. Makanan yang enak kalau dimasak dengan hati yang rudet dan rewel itu akan berpengaruh kepada jiwa. Dan Rasul ketika beliau itu ngasih kepada Siti Aisyah, ya Aisyah katanya, engkau akan memasakkan ini, ya Rasulullah, alaiki sakinah, engkau tenang masaknya ya, engkau bahagia masaknya ya. Kenapa? Karena makanan itu aku makan dan akan mempengaruhi jiwaku. Anak-anak juga sama. Matak bu, lamun murang kali GoFood ajarkeun, lamun ayeuna memes sumping si makanan itu ada, bismillah heula. Naon sababna? Urang teu apa nu masak eta teh buating sok salat atawa tara. Buating anu masakna ge keur tenang atanapi henteu. Buating nu masakna ge keur loba masalah jeung keluargana. Lalu kemudian diolah oleh dia dan itu makanan itu akan berpengaruh dari jiwa orang yang memasaknya. Itu diajarkan dalam ilmu parenting. Jadi murang kali ge tuangeun ge pangaruh teh Pak. Maka ibu lamun kenapa? Karena anak itu paling bagus apa? Ketika dia makan dari makanan siapa? Ibunya. Itu kan ibu mah ya. Pangsakeun ku ibu teh Rabbi habli minasyolihin, Rabbi habli minasyolihin, Rabbi auzini an asykura lain ieu cenah kaburangan wae hudang teh. Nu mamah teh jang si bapa can sarapan satingali. Mane kaburangan wae jadi ka mamahna ge rudat. Jadi budak teh kieu we ngahulang. Batak begitu celek di sakola teh ulang-ulang we budak teh. Ditaros ku guruna teh, ibu ieu murang kali ku naon cenah ulang-ulang we. Duh, kada teh ku kumaha? Naon ti masak keneh cenah makan-makan. Akhirnya apa? Dimakan oleh dia. Karakter muncul, kejiwaan. Punten Bu, ibu kudu apa? Kudu terapi masakeun murang kali. Naon sababna? Pangaruh ka murang kali. Lamun ibu bapak keur aya kakesel wayahna tong kajentong masak, naon sababna? Moal ngeunah moal.
Moal ngeunah. Awas pu, Pak. Jengkol teh ngeunah lamun bau jengkol, sakitu we. Ya. Ustad ieu mah jengkol na geus teu bau moal sieun ti kotok teu percaya. Naon sababna? Da atuh mun jengkol mah kudu bau atuh. Dan Bapak Ibu jangan dilawan sebuah kedamaian hidup. Kenapa? Kalau dilawan jadi bermasalah. Lamun aya caroge nuang peuteuy, lamun aya caroge nuang jengkol, terus kahampangan di sumur terus bau jengkol tong diamek berarti sehat sakitu we. Naon kenapa? Berarti organ tubuhnya masih bagus, amoniaknya masih keluar sesuai apa yang dimakan. Ari urang mah jol diamakan, nih bau cenah kieu teh. Atuh geus kumaha? Manya nuang jengkol bau duren atuh kan reuwas. Ya. Ya nggak bisa begitu atuh. Makanya anak itu Bapak Ibu dia kencing sesuai apa yang, makanya kenapa kencing anak tidak bau? Karena yang diminum adalah apa? Baru air susu. Can nuangna naon murang kali mah. Sehingga apa? Amoniaknya kan keluar sesuai apa yang dia makan. Itulah Pak, sakitu we gampang. Naon margina ibu ngaleueut nu ieu, ibu nuang nu ieu kaluarna sesuai. Itu artinya apa yang kita lakukan di makanan itu sesuai. Engke lamun budak nuangan nu haram bakal kieu, nuangan nu subhat bakal kieu, nuangan nu halal teh toi bakal kieu. Kan eta teh ngabentuk karakter sadayana ge. Mata masak teh kudu bahagia. Tah mama, atuh ibu rek bahagia kumaha atuh udah sampai 10.000 kudu nepi ka magrib nyarudet atuh. Nya. Tah cenah pokona mamahikeun tah 10.000 nepikeun ka magrib. Nya ibu nya pararoek atuh ningali warung ge. Ya, warung pararoek ningali supermarket asa teu harurung lampuna. Tapi lamun ku saroge saw cobianya ya urang cobian ieu mah. Bunda, ini buat masak ya 1 juta 1 hari. Cing bu, caraang mah. Caraang atuh. Nah, eta mah bahagia teh jo langsung kalaluar atuh. Alah sia masak lagi nepikeun ka bari ngalagu, Pak. Bari ngalagu. Lihat bu orang India. Naon sababna orang India dicirian di dia? Karena di sini ada narkotik alami. Di sini ada apa? Hormon endorfin. Orang India mah tingali, Pak keur pasya wae tungtungna nyanyi sakitu we. Ya, eta sakitu keur parbut jeung polisi jol nyanyi we. Tah eta kenapa? Karena diakhiri dengan ending bahagia begitu. Karena di sini orang juga sama, kadep. Tah bunda 1 juta tah ti bapak sapoe. Kan urang teh joplong. Ningali warung teh cararaan. nya puguh hati nu itu mah. Nya Pak geuningan nya ulah rudat bojo teh rek teu rudat kumaha atuh da kieu geuningan. Ya, sakitu. Nu eta teh geuningan nu dongeng bojona teh ka kebon binatang. Papa yang ka kebon binatang cenah mama 40 tahun can pernah ka kebon binatang mending ngerakeun. Nya tuh sabaraha cenah ka kebon binatang teh. Tinggal di cenah dina Google, tinggal teh 80.000. Cenah mahal mama cenah urang budak 5 cenah. Tinggal dikali 5 can bapak can mama cenah kitu nya. Tos cenah ulah ka kebon binatang. Bapak teh lain teu hayang naon lebar cenah. Geus urang neangan ucing. Akhirna ku salakina teh kumaha maksudna bapak heuh geus tong bapak rek neangan ucing sok pelong di dinya nepikeun ka jam 2. Alhamdulillah Pak bojona teh da sabarnya. Bojona teh sabarkeun bae da teu maksa teu maksa caroge da alim neken. No tingali we ucing dugikeun ka jam 2. Cek salokena teh kumaha bapak? Mah alhamdulillah bapak wareg di sini. Wios teh ka kebon binatang ge da ucing ge sarua binatang. Beres bu, beres ningali ucing salakina hayang sop kaki. Mama hisina bapak teh hayang sop kaki dan ningali di jalan sop kaki. Nya da atuh kadiekeun duitna keur meuli sop kakina jeung meulieun. Kasihan 10.000. Ada isina sabar teh apa? Keun wios urang petakeun we kumaha insyaallah cekap lah. Nya ngieu bu nyiksi kuarto jeung engkol di roykoan di sop we gitu. Beres we. Begitu disaguikeun ka carogena, "Bapak ieu sop teh, sop kaki teh. Mana kakina eta we ancolomkeun." Eta we ancolomkeun suku. Nah hari mama cenah. Pan tadi ge mama rek ka kebon binatang ningali ucing. Sarua we ieu ge sopna kakina eta we nu bapak sing. Tuh gitu. Tah eta jadi harmonis teh eta. Harmonis teh eta. Jadi ini makanan ini ya, makanan. Jadi ibu bahagia ini masak teh da karaos Pak. Teh kudu mewah-mewah teuing. Ini kenapa? Karena masakan yang dimasak oleh rasa cinta akan menumbuhkan rasa yang hebat dan itu akan membuat IQ anak jadi bagus. Ibu masak keur caroge make lope.
ngangelope atuh teh jebret. Begitu mama ngangelope mohon itu non tos ngoseng eceng. Nah ngoseng eceng. Lah ini apa eceng ge gambar lope lah ini mah. Lope teh cinta. Nah, cinta. Makanya gitu. Ieu katingali rudet. Tong dipasak tong. Rudet kieu mah naon bisa jadi penyakit ka salaki. Tak aya ngagoler we salakina teh nyeri we awak. Oh eta tina tuangeun. Dan ngagoreng bari kitu teh. Ini hayang sagala bari. Wah. Bu tungtung aku mah ririwit salakina teh. Nah itu. Jadi makanan itu begitu. Ya, makanan itu begitu. Ibu bapak eta nu katilu. Jadi yang kedua, nama makanan. Itu pengaruh sekali. Makanya Majelis Ulama Indonesia itu sangat memperhatikan nama dari sebuah makanan. Kenapa Bapak Ibu? Karena makanan-makanan sekarang itu dinamai dengan bentuk-bentuk syaitoniah. Lihat aja, Bu, tinggal murang kali ayeuna Pak. Rek teh siga setan kumaha budak ayeuna. Sok tingali Pak, naon daharna ge sebelah setan. Nya, tuang sebelah setan, tahu jurig ngaran teh, mie genderuwo kuntilanak. Jadi dina beuteung budak teh jurig hungkul. Mata begitu ditungtun teh ustad ieu cenah pun anak kos setan cenah ieu tingali. Lamun aya kahoyong teh wah sagala dibabetkeun, ditingali teh wah ieu seblak setan di dieu teh. Enggak, bukan apa-apa. Apa, Bu? Lihat mie yang di Indonesia dengan nama Islam itu enggak laku itu. Enggak laku. Dipayun aya mie karomah, da nu meuli. Nya, kenapa? Mie yang dengan nama itu setan bukan itu. Ieu teh gitu tinggal nya. Edan nu karitu so aya geuningan naon teh geuning comro edan. Nah begitu ngadahar comro dari jero nalada pisan jo langsung atuh teu kaedanan kumaha ya aya nu sampai makanan namanya iblis. Ini bukan masalahnya makanannya halal tapi ini jadi tidak thayyib. Makanya ibu pakai bismillah kalau makan dengan nama yang itu. Punten Pak, jangan bikin promosi tapi merusak karakter. Oh Ustaz ada yang promosi, maaf lah. Yang sekarang lagi laku itu mie yang ngantri itu sekarang dirobah nama-namanya. Kenapa? Awalnya itu nama-nama apa? Nama-nama makhluk gaib itu. Yang mie itu namanya makhluk gaib, kuntilanak, kemudian apa? Genderuwo, eta teh pocong dan MUI melarang itu. Kenapa? Sabab sahur Nabi tuangan anu halal tapi di ngaranan anu awon bakal ngabentuk karakter goreng kamurang kali kajalmi anu nuang. Sakit. Nah namina mama iya Bu kada demes begitu nuang eta jol nyawe Pak. Kada demes we gitu. Kenapa? Namina eta. Jadi nama-nama itu akan membentuk. Dan yang terakhir yang ketiga dari makanan itu Bapak Ibu adalah apa? Makanan itu simbol. Simbol dari sebuah proses mekanisme thinking seseorang. Thinking itu cara berpikir manusia. Dan ternyata, punten Pak, ini ada sebuah survei. Saya barusan ngobrol dengan teman yang baru pulang dari Jepang. Ya, beliau mengatakan begini. Per 12 menit itu katanya di Jepang itu orang bunuh diri Pak. Per 12 menit. Bu, jadi 12 menit aja. Si jalmi teh kapayunan rel kereta teh jo. Budak kitu we Pak. Si orang itu kalau per 12 menit itu kurang lebih 10 orang bunuh diri. Nang teu katawi sungkul. Kenapa? Karena tingkat bunuh diri paling tinggi adalah Jepang. Itu jadi lamun aya kereta api teh jo kapayun jo jebret. Eta teh unggal dinten per 10 menit eta teh jalmi teh cenah Pak dicanakan tina rel kereta api. Begitu dia analisa, saya menganalisa Ustaz katanya, karena kita tidak ataupun sulit menemukan makanan yang halal di sana. Makanan yang halal. Lihat aja Bu, di satu negara yang sulit menemukan makanan yang halal, itu lihat karakternya. Tapi kalau di satu negara, punten Arab Saudi, Madinah, Mekah, Taif, itu hampir semua kita tidak menemukan barang yang haram. Tinggal paraterna Pak. Jalmi ka masjid, jalmi sakaritu kenapa? Karena dia apa? Dari makanan saja sudah bisa. Makanya ibu bapak di madrasah di sekolah kade bisi aya nu icalan anu emang bisi teu halal. Bisi aya nu icalan dengan nama yang tidak sesuai. Karena bagaimanapun anak dididik di kelas tapi dia diasupi makanan-makanan yang merusak karakter dia.
3 analisa yang saya sampaikan pada saat ini, bahwa ternyata 3 poin inilah yang akan berpengaruh terhadap karakter. Yang pertama adalah dari bangun tidur. Yang kedua adalah dengan cara dia. Kalau ada sense of empathy, jangan ajarkan anak untuk terus nabung, ajarkan anak itu dia itu bersedekah. Memberi. Dan yang ketiga, perhatikan dengan makanannya. Insya Allah, murang kali mah Pak, lamun tos kieu mudah-mudahan we didoakeun ku urang engke bahana tos aya bakal janten murang kali anu soleh. Soleh tidak cukup ketika ada acara mendatangkan orang banyak lalu kemudian didoakan, tidak cukup. Tapi soleh ada proses. Bagaimana setelah kita pulang dari sini, pariki sareng ibu na kumaha engke ngadidik murang kali na satos di dieu. Ibu juga sama. Hoyong syukuran cenah. Resep sararumping jamaah seueur. Tapi yang paling berat itu setelah jamaah pulang. Bagaimana kita di rumah. Itu yang paling berat. Bu, ijab kabul mah 5 menit. Gampang tong boro-boro nu sehat, nu gelo ge lancar. Nu gelo ge lancar ijab kabul. Yang paling luar biasa bukan ijab kabul. Apa? Rumah tangga. Da ijab kabulna mah ngan 5 menit. Ngan anu 5 menit teh bakal ngikat luar biasa ka dituna. Itulah yang menjadi prosesnya. Ibu bapak anu kusim kuring dipihormat, etalah anu kusim kuring tiasa didugikeun 3 poin we heula. 1, biasakan bangun anak lebih pagi. Yang kedua, biasakan anak itu membagi. Yang ketiga, biasakan anak itu dia itu dapat memakan makanan yang sesuai dengan karakternya. Saya kira itu saja. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Insya Allah nanti kita bertemu kembali dan insya Allah anak-anak kita soleh solehah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.